بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: رحمه الله ببركته وبطريفته لبني رب العالمين. اللهم اجعلنا خيرا مما يظنون ولا تؤاخذنا بما يقولون واغفر لنا ما لا يعلم. Babu i'robil fi'li yebabde bade mertelagen i'roban fi'il. Naha eta fi'il terofa nasob atau jazm. Tadi dia bade dijelaskan raf'ul mudhari'i ari rofa'na fi'il mudhari' alladhi tajarroda anu narima sepi eta fi'il mudhari anna simin tina amil nunga nasobken wajah simin sareng tina amil anu ngajasemken eta ta'ab bada salawasna ropa'na teh. Jadi hukuman fi'il mudhari salami henteu kaasupan ku amil nawasib sareng amil jawazim hukumna kedah dirofakeun. Tapi salalasna mah teu kitu pada kenyataanna mah. Sabab aya fi'il mudhari teu kaasupan ku amil nawasib, teu kaasupan ku amil jawazim. Tapi terofak balik tamabni
Nyata fil mudore anu patepung saran domir nun jamam anas imago ib wa imam khotob imago ibat wa imam khotoban seperti yan surna tan surna tayata masana jan tekadatangan ku amil nawasib tekadatangan ku amil jawazib hukumna teropa tapi makni. Tapi ayah anu nyarioskeun ada mabni ke lafadna hungkul cenah mahal nama anggar mahal rofa. Mata dina jurumia diuningakeun wa huwa marfu'un abadan hukuman fil mudorete diropakeun saumur umur dugi kairaha hatta yadkhula alaihi nasibun au jazimun sehingga kaasupan ku amil nawasib atawa amil jawazim di mana kalau benar ku amil nawasib maka nasokeun di mana kalau benar ku amil jawazim maka jazemkeun eta si fil mudorete. Tah di dieu aya dua pepelin nu kahiji la khilafa fi rafil mudhari'i bi syartil madhkuri teu aya parebutan ulama dina masalah rafa'na fil mudhari dengan syarat nu parantos ditutur tadi nyaeta sepi dina amil nawasib sareng amil jawazib maka eta fil mudhari teh kedah dijazm jadi rafa' dirafa'keun. Ngadua innamal khilafu fi rafi'ihi fa kila kulluhu mahalal ismi wassahihu annahu tajarrudu minan nasibi wal jazimi kama jaro ala al-sinatil mu'ridina nu diparbutkeun teh nu ngaropakeunana ceuk hiji ilmah anu ngaropakeunana teh kulantaran fi ilmu dorete cicing dina tempat isim. Jadi nyarupaan karena isim si fi'il mudhari teh. Nyarupaan karena isim dina pada sok ropa, sok nasob, sok jaj dina pada sok ropa, sok nasob. Tapi cekawal soheh mah nu ngaropakeun kana fi'il mudhari teh nya eta sepi na fi'il mudhari dina amil nawasib sareng amil jawazib. Sakumaha anu parantos berjalan nurutkeun ayeuna jalmi-jalmi atau lebih tetepan karena pirang-pirang lisanna jalmi-jalmi sok ngaihoroban. Nyata amil teh mun ditaroskeun amilna mah amilna amil ma'nawi anu malayu talafatu bil lisani walayu drogu bil aini balayu drogu bil jinani nyata domir anu teu tiasa diucapkan kuleta teu tiasa ditinggalin ku soca ngan kaarti ku hate dimana ayam fiil mudore diropakeun mangkat tetela anu ngaropakeunana teh amil ma'nawi. Oke, apan fi'il mudhari mah wujudi aya bentukna menya ari amilna ama amilna amil ma'nawi fa in kila atajarrudu adamiyun wa rafu wujudiyun wal adamiyu la yasihu ayakuna muhasiran fil wujudi mun teh mah ditaros pan ari tajarrud teh sepi teh bangsa eueuh teu katingali ari rofa bangsa wujud rofa membangsa wujud katingali mundina yang suruh tahtah rukna katingali itu bangsa rofa bangsa wujud sedengken adami tesah meretapak atau mengaruhan karena perkara anu wujud
ujiba biman i'anna tajaruda adamiyun. Jawabanana dicegah bahwa tajarud disebutkan bangsa adami. Naon sababna li'annal muroda bihi isti'malul mudori'i an'a'ala awali awalihi. Sabab nu dimaksud tajarud didinya teh maksud nama ngagunakeun fi'il mudore kana mimiti pirang-pirang tingkah fi'il mudore. Jadi mimiti na fi'il mudore satu acan kadongkapan ku amil nawasib sareng amil jawazim hukumna teh dirofakeun tah ningali kana eta nu dimaksud tajarud teh sanes asli sepi. Sanes asli teu ngagaduhan ayeuna nu non sanes asli teu ngagaduhan amil. Da amilna mah aya. Eta amil maknawi. Wa dalika wujudiyun la adamiyun. Sedengkeun ari tingkah fi'il ari mimiti tingkah fi'il mudhari eta teh wujud sanes adami. Wujud katingali yadribu yansuru tak katingali ayeuna bentuk fi'il mudhari nalika rafa'na teh jadi wujudi sanes adami ala anna hadza su'ala inama yutajahu bina'an ala anna awamilal i'rabi mu'azziratun la alamatun. Netepan karena ieu pertanyaan pastina nu diunggulkeun karena ngadegkeun bahwasanya amil-amil i'rab eta anu napakan sanes anu nyirian. Jadi amil mah ngukur napakan unggul teu mere ciri. Ciri mah beda deui. Lamun datang amil anu marentah ropa, ropakeun. Anu nyirian ropa nama sanes bagian amil eta mah. Amil datang amil marentah nasob nasobkeun ngan ukur ngan nasobkeunana ari bagian nyirian mah sanes bagian amil. Tapi saur hayana Imam Ar-Ridho mah amil teh mere ciri sanes mere tapak. Jadi ayat menyebutkan bahwa amil teh tugasna meret apa tina rofa kana nasob tina nasob kana jr aya oge anu nyebatkeun bahwa amil teh nu mere ciri rofa ciri nasob ciri jr ciri jazm gitu. Eta pepeling anu kahiji bahwa sepakat para ulama bahwa fi'il mudhari tiasa diropakeun syaratna tajarud dina amil nawasib sareng amil jawazim. Ngan anu jadi parebutan mah masalah nu ngaropakeunana ceuk hiji ilmu kusabab nyarupaan kana isim ceuk kaol soeh mah kulantaran sepi dina amil nawasib sareng amil jawazim. Asani nu kaduana yaruddu ala itlaqin nalimi kal asli ma idza tasala bil fi'lil mudhari nunul inasi aw basyarat nunut taukidi. Nu kadua mah pepelin pikeun urang nolak kana ngaitlaqkeunana nadim bahwa fi'il mudore salami henteu kalebetan ku amil nawasib sareng amil jawazim hukumna kedah dirofakeun kal asli teu beda saperti dina jurumiyah. Nah jurumiyah kapan kitu wa huwa marfuun abadan hatta yadkhula alaihi nasibun au jazimun. Tah nolak kana kana kamut kana kait kana ngitlakeunana nadim sarang musolif dina jurumiyah naon fi'il mudore dimana kaantelan kunun jama mu'anas atawa fi'il mudore nu kaantelan kunun taukid. Etapan tekadatangan ku amil nawasib tekadatangan ku amil jawazim tapi hukumna sanes ropa tapi naon mabniyun hukumna tehli annahu mabniyun ma'al ula ala sukun wa ma'asani ala al-fatih. Mun kadatangan kunun jama mu'anas mabni nasukun
yansurna, yansurna, tansurna, mabni sukun. Ngan lamun kadatangan kunun taukid mah mabni fathah. Liyansurona, litansurona, mabni fathah. Jadi sanes ropa, padahal teu kadatangan ku ambil nasib sareng ambil jawazim. Mata kualidalika qayyada ba'du syarahil asli bitajarudi anil nunaini. Mata sapalihna anu nyarahan kitab Jurumiyah masihan kaid sajabak di kedah sepi tina amil nawasib sareng amil jawazim teh kedah sepi tina dua nun, hiji nun jama muannas, kadua nun taukid. Gitu. Pan anu nyarahan Jurumiyah teh seueur jurum sarah Jurumiyah teh. Sanes nu dianggo ngaos ayeuna ku urang unggul. Aya Asmawi, aya Kafrawi, aya naon teh? Taswiful Qolan ye teh Jurumiyah teh. Samratul Janiyah. Aya deui Mahmudi. Eta sarah Jurumiyah keneh. Tadina sapaling nganu nyarahan kana kitab Jurumiyah aya nu ngaidan rofa'na fil mudorete sanes ngumpul disepikeun tina amil nawasib sareng amil jawazim tapi kedah sepi tina nun dua nyata nun taukid sareng nun jama mu'anas sabab nalika fil mudore kadongkapan ku nun taukid atawa ku nun jama mu'anas najan teu kadongkapan ku amil nawasib sareng amil jawazim tetep hukumna teh henteu ropa balik tamabni. Tapi aya deui anu nyebatkeun lakin qala ba'duhum la hajata ila taqyidi bidzalik li annal fi'lal mudhari'a idza tasalat bihi nurul inasi au basyaratu nurul tawqidi wa in kana mabdian lafdhan lakinnahu marfu'un mahalan. Tapi nyarios sapalihna ulama ah sabenerna mah teu butuh kana kaid teu kudu dikaidan sepi dina nun taukid sareng nun jama muannas. Naon sababna? Sabab fiil mudhari di mana kaantelan ku nun jama muannas atau kaantelan ku nun taukid sanajan mabni lafadna tapi ari maknana mah ropa. Mahalna mah ropa. Jadi lafadna unggul mabni soteh da mahal nama mahal pa eta nurutkeun sapali ulama deui. Raf'ul mudhari'i ari rafa'na fi'il mudhari' alladzi tajarrada anu sepi eta fi'il mudhari' annasibin tin amil nawasib au jaz wa jazibin sareng tin amil nu wajazamkeun ta abada hukumna teh saumur-umur. Qauluhu raf'ul mudhari'i. Jadi pikeun hukuman fi'il mudhari' jadi pikeun hukuman fiil mudhari upami can kadatangan ku amil nasib sareng amil jazim maka kedah dirofakeun salawasna. Upami can kadatangan ku amil nasib atawa amil jazim maka kedah dirofakeun salawasna. Contoh yang suruh yang ribu salajengna pansip pek anjir nganasobkeun kana fiil mudore di asrin uhiji tina amil nasib anu sapuluh
ngan musalib ngabahasakeun bi asyrin henteu bi wahidi min asyrin yeuh ningali kana pendapat ulama kufah. Margi ulama kufah mah berpendapat bahwa amil nasib anu 10 teh sadayana ngadasokeun ku pribadina dikawin lapan an lan idan kaik sareng saterasna. Nurutkeun madhab ulama kufah mah nganasokeun ku pribadina masing-masing. Tapi nurutkeun kaul soheh pendapat ulama-ulama basro nu nganasokeun kana fi'il mudore ku pribadina kalawan disepakati ku sadayana para ulama ngan ukur lapan an masdariyah. An masdariyah mah bener eta mah nganasokeun ku pribadina baik menurut ulama kufah atawa menurut ulama basro eta mah nganasokeun ku pribadina. Jadi wasahihu madhahaba ilahil bisriyuna min anna alladhi yansibul mutori abi nafsihi an ittifaqon. Nurutkeun kaul soheh pendapat ulama bisriyun yakni ulama basro bahwa sanjana anu ngadasokeun kana fil mudore ku pribadina teh lafad an hungkul kalawan sepakat para ulama. Kumaha lafadlan idan kai masdariyah eta mah nurutkeun kaul soheh hungkul walan wa idan wa kail masdariyatu ala sahihi. Lafadlan idan kae nganasokeun ku pribadina kana fil mudore nurutkeun kaul soheh jeung mukobil kaul soheh mah sanes nganasokeun ku pribadina. Barang anu genep sesak dina nu opat dieu eta mah teu nganasokeun kana fil mudore ku pribadina. Wa innama yansibuhu an mudmaratun ba'dahu balik tanu nganasokeun kana fil mudore teh lafaz anu disimpen sabada amil anu genep. Jadi kasimpulanana anna hadhil asrota salah satu aksamin bahwa amil nawasib anu 10 teh kabagi kana 3 bagian. Ismun yansibul mudhari bi nafsihi ittifaqan wa huwa an faqat. Sabagian nganasokeun kana fil mudore teh ku pribadina sepakat para ulama nyebutkan gitu mana lapan an unggul hiji lapan an wakismun yang sibu binafsi ala sohi sabagian nganasukkan kana fil mudore ku pribadina nyebutkan kaul anu soheh nyata lapan lan idan kaib masdariyah wakismun layan sibu binafsi ala sohihi sabagian daimah nganasukkan ku pribadina nyebutkan kaul soheh wahwa al-baqi minal asli nyata sasesana tina jumlah anu 10 satuma pendapat ulama satuma pendapat ulama basro tapi cik ulama kufama dipayun sami wengan asukun ku pribadina. Wahia ari amil nasib anu 10 teh an kahiji lapat an masdariyah. Nah musolib di dia nadim di dia ente ngaidan lapat an ku kecap masdariyah. Wa inna malam yuqayyid bihan nadimu kal asli seperti pangna pastina ente ngaidan nadim kana an ku kecap masdariyah seperti dina kitab jurumiyah bae li anna hal mutabadiratu ingdal itlaki maksudna mah supaya buru-buru nalika diitlakeun teh bahwa nu dimaksud teh adalah an masdariyah sabab ayana dina masalah amil nawasib ngan lafal an teh sanes eta unggul ayaan mukhafaf minasakilah wa kharaja bihal mukhafafatu minasakilati ayaan mukhafaf minasakilah wa ya alwaqiatu ba'da fi'il yakinin nyaita lafad'an anu tumibasa ba'da fi'il yakin sabada fi'il numaidahkan anu mere makna kana yakin seperti contoh alima arsayakunu minkum mardo eta
alima hal sayakunu minkum mardo. Yelah pad sayakunu atau dibaca sayakuna pedah kapayunan kulapat an. Naon sababna sabab lapat an eta sanes an masdariah etama ante an muhofaf minasakilah. Jadi lapat an anu tuduh kana makna taukid ngan ditakhfif teu sama disukunkeun nunna nya kitu deui wa kadza ba'da fi'li dhanna ala ahadil wajhaini nya kitu deui an mukhaffaf minasakilate sok tumiba sabada fi'il dhanna ngan eta mah tiasa dua wajah lafad an eta mah tiasa dijadikeun an mukhaffaf minasakilah tiasa dijadikeun an masdariyah seperti contoh wa hasibu alla takunu fitnatun mun dibaca ropak berarti an mukhaffaf minasakilah ngan lamun dibaca nasab lafad alla takuna dibaca teh berarti an masdariyah. Ayat dari ante an mufasiroh an anu maedahkan karena nafsiran nyata almas mukotu bijumlatin fiha maknal qawli duna urfihi nya eta lafad an anu kapiwela an kujumlah anu eta jumlah teh nyimpen makna kawal sanes nyimpen huruf kawal tapi nyimpen makna kawal makna kawal teh jadi nyimpen kana hiji cariyosan anu samakna sareng lafad kawal seperti qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna Allah ta'ala idha anzala ahadam minas sama'i yang seterusnya tah eta inna Allah ta'ala idha anzala ahadam minas sama'i yang seterusnya teh disebutna makulul kawal usi ina lapan kola gitu tah yege nyimpen kana makna kawal jumlah ngana teh seperti mana wa auhayna ilaihi anisna'il ful taya an anisna'il ful anate an masdariyah an tab an mufassiro jadi nafsiran karena wa auhayna jadi esikna tina lafad wa auhayna te nyata anisna'il ful tulah esikna nante anis na'il ful esikna lapan wa auhai nante atau model summa auhayna ilaika anit tabi' millata ibrahim hanifa eta an anit tabi' eta te an nante an mufassiroh sabab tumiba sabakda jumlah auhayna anu nyimpen kana makna kawal jadi amitabi teusi tina summa auhayna eta an mufassiro aya ante an zaidah seseerna an zaidah masok tumiba sabakda lafad lama seperti dawan Allah falamma ja'al bashir eta an eta teh an zaidah ari dina Qur'an mah bahasana teu disebut zaidah tapi an silah artinya taaduban karena Al-Qur'an mah entong nyebutkeun huruf zaidah jadi sanajan mun dina lian Qur'an mah eta teh zaidah ari dina Qur'an mah entong nyebut zaidah nyebutna teh silah. Sebab urang adab sopan santun kana Al-Qur'an ulah dulika masihan cariosan anu kadituna teh saolah-olah
naon siga nu ngaindikasikeun bahwa Quran teh seueur panambahan. Padahal Quran tos kitu ti dituna. Henteu ditambahan teu dikurangan. Jadi tong nyebatkeun zaidah. Mun aya zaidah dina Quran mah disebutna silah. Ngan lamun seud kapayuna sabadaan zaidah teh aya fi'il mudhari fa'ida waqa'al mudhari ba'daha fala tansibuhu mangka lamun sabadaan zaidah aya fi'il mudhari utawa dinasabkeun seperti contoh atika lama ayaqduma zaidun tayalah untuk ayaqduma gitu ya. Atika lama ayaqdumu zaidun. Entah dibaca ayaqduma sebab an eta sanes an masdariyah tapi an zaidah dalilna tumiba sabab dalafad lama. Qauluhu wahya'an. Kena fansi gitu. Qauluhu fansi. Jadi pikeun amil nawasib teh aya 10. Ngan anu 10 dibagi 3. Dibagi 3 bagian. Ngan anu 10 dibagi 3 bagian. Sabagian nganasokkeun ku pribadina kalawan disepakati ku sadayana ulama nahwu kalawan disepakati ku sadayana ulama nahwu nyaeta lafaz an masdariyah sabagian nganasokkeun ku pribadina menurut kaul sahih sabagian nganasokkeun ku pribadina menurut kaul sahih nyaeta lafaz lan idan kai yaitu lafad lan idan kai sabagian henteu nganasokeun ku pribadina sabagian henteu nganasokeun ku pribadina balik tak kulafatan anu disimpen sabadana balik tak kulafatan anu disimpen sabadana menurut kaul sahih anu jumlahna aya genep hiji lam kai dua lam juhud tilu lafad hatta opat lafad au kalimat lafad kalimat waw jawab kagenep fa jawab hiji lam kai dua lam juhud tilu lafad hatta opat lafad au lima waw jawab genep fa jawab q
qauluhu an, qauluhu an. Nu dimaksud an di dia nyaeta an masdariyah, nyaeta an masdariyah. Contoh yu'jibuni, yu'jibuni antad riba, antad riba, yu'jibuni antad riba. Ari lafad an eta teh seueur hiji an masdariyah, dua an mukhaffaf minas saqila, nya eta lafad an anu tumiba sabada fi'il yakin. Contoh alima an sayakunu minkum marodo, alima an sayakunu minkum marodo. Atawa tumiba sabada fi'il dhanna, atawa tumiba sabada fi'il dhanna, ngan ieu mah tiasa dua wajah, ngan ieu mah tiasa dua wajah. Kahiji dijadikan an mukhaffaf minas saqilah, kahiji dijadikan an mukhaffaf minas saqilah. Contoh wa hasibu alla takunu fitnah, wa hasibu alla takunu fitnah. Nuna tanya peskeun, nuna domahkeun, nu takunu tong takuna. Wa hasibu alla takunu fitnatun. Kadua dijadikeun an masdariyah, kadua dijadikeun an masdariyah. Contoh wa hasibu alla takuna fitnatun, tadi mata kunu ayeuna mah taku. Nah wa hasibu alla takuna fitnatun. Katilu an mufassiro, nyaeta lafad an anu kapiheulaan ku jumlah nu nyimpen kana makna kaol, anu nyimpen kana makna kaol. Contoh wa auhayna ilaihi an isna'il fulk, wa auhayna ilaihi an isna'il fulk. Opat an zaidah,
opat an Zaidah. Seseurna sok tumiba sabahda lafad lamma. Seseurna sok tumiba sabahda lafad lamma. Contoh, falamma ja'al basyir. Upami sabakdana lafad, upami sabakdana aya fi'il mudhari, upami sabakdana aya fi'il mudhari, maka ulah dinasobkeun. Upami sabakdana aya fi'il mudhari, maka ulah dinasobkeun. Contoh, atika lamma ayyaqdumu zaidun. Atika lamma an yaqdumu zaidun. Walan kedua lafad lan. Lante harfun nafiin wa nasbin wa istiqbalin. Lante disebat harap nafi, disebat harap istiq, harap nasob, disebat harap istiqbal. Naon elat napangan disebat harap nafi? Lantaran fatan fil hadasah nganapikeun kana padamelan. Nu tadi na bakal nulungan atau nuju nulungan saatos na didatangan lapat lama jadi moal nulungan. Layan suro zaidun moal nulungan ki jahit. Layan suro zaidun amron moal nulungan jahit ka amar. Asal nama yan suro zaidun amron bakal nulungan jahit kaki amar jadi moal. Nu tina bakal jadi moal. Maka jadi nganapikeun kana padamelan. Disebat harap nasob lantaran watan sibul lafdo nganasobkeun kana lafad fi'il mudore. Nu tadina yan suru jadi layan suro. Nu tadina yan suroni jadi layan suro. Nu tadina yan suruna jadi layan suru. Disebat harap istiqbal lantaran watakhusus zamana bil istiqbal ba'da an kana muhtamilan lil hali wal istiqbal. Nantukeun eta si lafad lan kana zaman istiqbal sabahda kabuktosan fi'il mudhari teh pantes tutuh kana zaman hal sareng zaman istiqbal. Sateuacan didatangan ku lafad lan mah fi'il mudhari teh zamanna aya dua, hiji zaman ukur kadua zaman bakal. Model contoh yan suru zaidun amron bisa dimaknaan nuju nulungan atawa bakal nulungan. Tapi saatosna didatangan lan maknana jadi bakal. Maknana teh moal nulungan jahit. Ari moal mah berarti bakal. Bakal kasorang moal mah. Model ayeuna bade masak moal. Moal, hari moal tentos acan. Acan, hari acan teh berarti bakal kasorang. Beda sareng henteu. Hari naroskeun masak henteu mah berarti tos beres, tos kaliwat, masak henteu. Berarti naroskeunna pada melan anu tos kaliwat, masak henteu tadi. Moal ge masak henteu engke. Apan salah nanyana? Ari masak henteu engke mah, kedahna masak moal engke. Masak henteu tadi, ai tadi berarti tos kaliwat. Mata aya fi'il ongkos segatna fi'il mudhari tapi maknana fi'il madi. Nyata fi'il mudhari nu kadatangan ku amil jawazim lam. Lam yansur zaidun amron, teu nulungan ki zaid ka ki amar. Ari henteu mah tos kaliwat.
talafat lama nangtukeun fil mudhari kudu kana zaman pikapayuneun. Contoh seperti lan nabraha alaihi akifin. Nabraha asalna nabrahu layan sura layan riba. Qauluhu walan. Kedua lafad lan. Sok disebat haraf nafi. Sabab nganafikeun strip miring ngamoalkeun karena pada melan. Contoh lan yad riba maknana moal nulungan asalna yad riba yad ribu gitu ya. Asalna yad ribu maknana bakal nulungan. Disebat haraf nasob. Disebat haraf nasob. Sabab nganasobkeun kana lafad fiil mudorehna. Sabab nganasobkeun kana lafad fiil mudorehna. Contoh lan yab riba asalna yal ribu. Contoh lan dia riba asalna yal ribu. Sok disebat haraf istiqbal sabab nantu ken zaman fiil mudore karena zaman pikapayune. Anu asal nama tuduh karena zaman teker sareng zaman pikapayune. Wa kai sareng lafad kai. Nu dimaksud kai di dieu ima kai masdariah wa ima kai ta'liyah. Menurut pendapat ulama kufah bahwa kai ta'liyah oge nganasobkeun ku pribadina cara kai masdariah. Tapi nurutkeun ulama basroh mah nu dimaksud kai di dieu teh kai masdariah. Sebab kai ta'liliyah mah nganasobkeun teh ku lafad anu disimpen sabadana. Jadi wa kai masdariyatan kanat au ta'liliyatan binaan ala ma dhahaba ilaihil kufiyuna min anna ta'liliyata nasibatun binafsiha kal masdariyati bi khilafihi alal madhhabal misriyuna min anna ta'liliyata laisat nasibatan binafsiha wa innama nasibu an mudmaratun ba'daha. Kayana bade kae masdariyah bade kae ta'liliyah ieu tetepan kana pendapat ulama kufah bahwa kae ta'liliyah oge ngadasukeun ku pribadina seperti kae masdariyah. Berbeda pendapat ulama Basrah bahwa kaya ta'liliyah mah teu nganasobkeun ku pribadina, balikta nu nganasobkeunana teh lafadan anu aya sabadana. Lafad anu disimpen nu disumputkeun sabada lafad kai. Ngan lafad kai aya nu tangtu kaina teh kai masdariyah. Surah kumaha? Nyata surah Ma'idata Qodamat alaihi lam.
Nya eta surah di mana-mana eta lafad kai kapayunan ku elam eta mah tangtu kai nate kai masdariah seperti contoh likai la taksu eta mah tangtu kai nate jadikeun kai masdariah likai la taksu lafad kaina kapayunan ku elam aya oge lafad kai ta'liliah dina dua surah tangtu eta kai nate kada dijadikeun kai ta'liliah nya eta ma idza taqadamat hiya alalam au an nyata bila mana eta lafad kai teh miheulaan kana lam atawa kana lafad an jadi si kaina teh miheulaan seperti contoh jituka kai li'ab ro'a nah ieu mah kaina kae ta'liliah upami nurutkeun ulama basra berarti nakdirkeun lafad an dinya teh jituka kai li aqra'a takdirna li an aqra'a atawa si lafad kai nanti tumiba satu acan lafad an artinya miheulaan lafad an seperti jituka kai an tukrimani tetama kaina kai ta'liliah aya kai anu tiasa dijadikan kai masdariah, tiasa dijadikan kai ta'liliah. Watah tamiluhuma fi suratain. Pantas ya mah tiasa dijadikan kai masdariah, tiasa dijadikan kai ta'liliah. Mana? Wa huma ma idza tawasatot bainal lam wa an al-khalat minal lam wa an. Nyaeta hiji di mana-mana lafad kai teh cicing antara lam sareng antara lafad an cicing nanti antara lam sareng an atawa cicing atawa kosong tina lam sareng tina an eta mah tiasa dijadikeun an masdariah tiasa dijadikeun an ta'liliah contoh cicing antara lam sareng an jituka likai antuk krimani eta an nanti tiasa dijadikeun an masdariah kaya nanti biasa dijadikan kaya masdariah, biasa dijadikan kaya ta'liliah. Sebab cicing eta lafad kaya teh antara lafad an sareng antara lam kai. Kedua, cicing lafad kaya teh henteu dibarengan ku lam, henteu dibarengan ku lafad an. Seperti contoh jituka kaitu krimani eta kaina teh biasa dijadikeun kai masdariah biasa dijadikeun kai ta'liliah qauluhu wa kai katilu lafad kai katilu lafad kai masdariah katilu lafad kai masdariah contoh jituka contoh jituka kai aqra'a jituka kai aqra'a likai aqra'a jituka likai aqra'a jituka likai aqra'a ngan lafad kai teh aya dua hiji kai masdariah nya eta lafad kai anu kapayunan ulam eta lafad kai nu kapayunan ku lam contoh jituka likai aqra'a
Dua kait ta'liliyah. Dua kait ta'liliyah. Nya eta lafad kai numayunan kana lam atawa kana lafad an. Nya eta lafad kai numayunan kana lam atawa kana lafad an. Contoh jituka kai li akro'a. Jituka kai li akro'a. Sareng jituka kai antuk rimani. Jituka kai antuk rimani. Jituka kai antuk rimani. Katilu lafad kai tiasa dua wajah. Anu tiasa dua wajah. Katilu lafad kai anu tiasa dua wajah. Tiasa dijadikan kai masdariah. Oge tiasa dijadikan kai ta'liliyah. Oge tiasa dijadikan kai ta'liliyah. Nya eta lafad kai anu cicing antara lam sareng lafad an. Nya eta lafad kai anu cicing antara antara lam sareng lafad an. Seperti contoh jituka likai antuk rimani. Antuk rimani. Atawa henteu dibarengan ku elam sareng an. Atawa henteu dibarengan ku elam sareng an. Contoh jituka kaitu krimani. Kada idan in sudirot penyanting itu. Raful mudari illazi tajarrad an nasibin wajazi min tahabada fansibi asin wa ya anna